mudah-mudahan amal hadekna anu geus nabela negara jeung agamana ku Allah masing diterima. Amin. Mudah-mudahan sing dijadikeun amal anu hade. Amin. Mudah-mudahan para jiwa urang sing diterima di sing di sing ditambahkan makruh masaran magfirah Allah. Amin. Mudah-mudahan sing dijadikeun penghuni surga nanti urang anu menikmati nah karena perjuangan mudah-mudahan sing tiasa ngelolana jeung ngamalkeun. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Cenah naon nya urang dirayakeun hitung-hitung mengingat sebab geuning eta lamun terkenal karena pengorbanan moal nyaho karena perjuangan. Jadi urang biasana kenalna 17 Agustus teh main rambutan. Marahin tadinya, naik. Sabtu 17 Agustus, ulah-ulah dilengitkan menganu hade nama, dipentingna zikiran, gitunya, bagus nama supaya jiwa nasional na aya, agamis na aya, gitu. Jadi termasuk negarawan, gitu. Naon sababna, sebab urang mah Islamna. Emang Islam anu tadi bawaan di luar negara urang. Jadi cicing urang di negara urang hasil perjuangan para pejuang, para waliullah. Jadi teu bisa dipisahkeun antara ideologi jeung eta khilafah mah bisa dileungitkeun. Ya, wajar jeung munasabah, ulah dipermasalahkeun urang. Ya. Sebab nang kena bakal ricu. Hilafah mah nyatina sabenerna mah hilafah mah bener mah da anjuran kami jeung Nabi. Adituna mah da tujuanna mah perbedaan eta menimbulkeun kana rahmat lain permusuhan. Sebabna hukum di Indonesia eta termasuk hukum bisa termasuk golasinya. Artinya ada kebiasaan anu dibawa ku tradisi orang Islam di Indonesia loba anu menang adopsi tina agama Hindu model pernikahan. Ya. Eta pernikahan ada kebiasaan orang Hindu nyorean kitu, bedong ditukang, dipajang. Ai Islam percaya kitu sebenarnya mah. Jadi teu bisa dileungitkeun adat istiadat negara urang tina zaman kerajaan makanya leuwih pinter leuwih bijak para waliullah terutama wali songo gitu. Beurang mah beda Islamna jangan aya di Arab. Urang biasa ngadahar kitu buah langoko itu mah anggur. Soalnya gitu Islam yang sarua dan itbah nama itu pusat nama tetap di itunya. Jadi jiwa nasional nak kudu aya, agamis nak oge kudu leuwih pokok gitu. Supaya dua bentengan ieu ulah saling berbenturan. Dijadikeun permasalahan di negara urang teh akibat eta. Lah eta nya mudah-mudahan sakali doakeun nya para pejuang urang amal hadena sing diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Sing dijadikeun bala tentara na Gusti Allah diasupkeun kana surga na Gusti Allah. Amin. Atuh urang mudah-mudahan amal urang terutama nu ayeuna sing dijadikeun amal hiji jalan rasa syukur ka Gusti Allah. Amin. Dina wasilah rasa syukur urang ka Gusti Allah mugi umur urang masing ditambah-tambah ku Gusti Allah. Dibarengan ku kasehatan, sehat jasmani urang, sehat rohani urang. Amin. Mudah-mudahan wasilah barokah tina pangaosan urang, naon nepi permaksudan urang ku Allah masing dikabul. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Banyak yang Pak Kolot ayat akhirnya Pak Kolot sudah tepatnya nanti dia ngaji tanggal 17 anget kan he sudah tanggal 17 dari Pak Kolot kali mana yang Pak Kolot.